Aduh senangnya pengantin baru. Make lagam, salalah, salalah, lain gitu atuh. Salalah, salalah, gitu. Pindah di kamar hadap ke kamar tukang. Kamar nangan hiji di tengah imah. Tengah imah nama babaran di WC. Sok aa bade ti luhur bade ti handap. Di imah ngageulis teh. Memes salaki hudang ti heula hudang. Mani ti heula, make minyak seungit ti heula. Geingkeun salaki, kieu cara ngageingkeunna. Nanya ka eceu jawab nuju nu tarik. Ari harta awewe nu pangmahalna naon? Aya nu kitu aya. Pun anak pamajikan aya nu ngaheureuyan main babuk, main hantem. Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'as sifatil kamaliyah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi khassa ma syaa'a min 'ibadihi bil ma'athiril hukmiyah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Khassahu Allahu ta'ala bi jami'i kamalatil 'ubudiyyah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء الآية صدق الله العظيم بنغب كنه لئنها جيجيه بايلاح بنغب جاية كنه ibu bapak doakan Cep Deni jeung Neng Risma. Neng Risma jeung Cep Deni geus layet di hareupeun uing di potoga hayang bareng. Mudah-mudahan eta layetna lain dengan sakadar ayeuna. Mata kuring mah dicak di utar pernah nyebut bulan madu. Sabab lamun bulan madu kadituna sok racun. Amisna teh sabulan we kadituna mah pahit teh. Mata kulah bulan madu ngesesing jadi abad madu. Jadi sing tepi ka pakotrek itu. Cek bahasa kolot, cek bahasa agama, sing parat tepi ka syurga na Allah. Sebab di rumah tangga asana ti syurga, kudu balik deh ka syur. Nabi Adam jeung Siti Hawa teh ti syurga, mimiti nikah teh. Diusir sebab ngalanggar aturan Allah. Tugas urang di dunia ayeuna kabeh nuturkeun deh Nabi Adam jeung Siti Hawa. Malikeun deh ieu pernikahan kana kabagjaan urang teh supaya balik deh ka syurga. Mata Deni urang doakeun jeung Risma mudah-mudahan rumah tanggana sing parat tepi ka surga. Amin. Yeun aya nu can nikah? Aya. Ngacung. Lah teu percaya sia merana mah paling ge. Leka ngacung nini atuh. Ya, kanun can nikah aya bekal keur nu geus nikah mudah-mudahan jadi bekal. Dari rumah tangga mah teu aya tamatna nya, Pak. Teu aya nu ngaruh rumah tangga mah tamat guguru rumah tangga teu aya. Aya jalma geus puluhan taun rumah tangga cerai. Bener teu? Tuh loba nu puluhan taun rumah tangga eta geus aki-aki geus nini-nini budakna geus gerde cerai piro ngeusan. Sok mun dipikir kurang naon sih? Makana pasti aya masalah, berarti masalah dina rumah tangga ge teu pernah aya eureuna. Pernah ayat tamat makana timimiti nikah teh kudu eceug timimiti niatna nuna nikah teh urang hartian we niat niatna teh mimimi kudu bener arek nikah teh kudu niat anu bener sabab ku niat eta maka sagala rupa perkara bisa jadi robah hukumna al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman
hukum teh berputar sesuai jeung ilatna. Bisa ayana hukum jeung hukum teh kumaha ilat, kumaha sebab. Contoh, ceuk Deni kawin karisma teh aing malah pada beunghar we. Geus leungit mah duitna ku aing dipiceun, eta haram nikahna. Aduh, aing mun teu kawin ayeuna isukan aing jina, aing kacipanas neangan naon? Neangan jablay naon? Neangan jablay aing kumaha Gusti ada wajib nikahna harita kene. Sabab mun teu nikah bisi-bisi lompat kana zina. Tumatak niat nikah naon? Ta'abud, ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Niat nikah teh naon? Itba'u sunnah, ikut kana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya sahabat ngaranna Ukaf, geus kolot can kawin-kawin dipanggil ku Rasul. Kak, dia mohon ya Rasul. Mane geus kolot can nikah, mohon. Gerah tu gerah nikah. Ah, saha nu keur saeut, eis. Sok ka ditu, da teu gaduh mas kawin aya Rasul. Boga duit? Henteu. Boga emas, bujang-bujang perak, bujang-bujang besi. Besi mah pangitan ayah we. Tah tengan awewe anu ridho di mas kawinan besi. Kitu. Ibu Daek di mas kawinan besi. Daek henteu. Asal 2 ton pinter si Ece bener. Kalawan dibayar ku mas kawin 2 ton besi dibayar kontan gitu, Bu. Bener ieu besi nang ukur sakieu banyak sama. Embung teuing cenah. Dugikeun ka penting-pentingna nikah teh, dugikeun ka kitu. Makana kana sanarika ge sepuh. Hei, nikah. Sabab satengah tina ibadah teh, can nikah mah karek satengah ibadah teh utamana. Maka sampurnakeun satengah na deui ku nikah. Kitu nya, weh, Kang. Narika anu can nikah bisi aya ieu, anu can nikah. Ibu-ibu bisi aya anu aduh aku mah tidak mau lah. Sudah sakit hati sama seseorang. Laki-laki mah semuanya juga begitu. Jangan begitu, tidak semua. Apalah coba bareng ah, tidak semua laki-laki bersalah padamu, contohnya aku tuh. Jadi ulah, jadi ulah iya, ulah sok kudu move on. Jadi jelema mah kudu move on. Ulah sok inget kanu garoreng wae kan cerik we ku menangis jebleh wae gawe teh mata niatna sing sae. Niatkeun dikata ibadah, niatkeun dikata itba'u sunnah, turut kana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi dua kafna. Teruskeun kafna naon? Kaifiat, kaifiat nikah teh naon? Tata cara kudu bener. Sabab aina tata cara nikah ku zaman seperti kieu geus mimiti tergerus. Tata cara anu cek Nabi aulim walau bisyat walimakeun sok sanajan mecit tomah hiji ayeuna mah malah kaleuwihan. Saking leuwihanna tapi ka aya nu nikah 7 peuting tapi kacau. Sok lah contoh, Bu. Bu. Aya nu nikah sok coba. Waduh, rame kan? Nu nikah teh ayeuna mah datang jelema ke pernikahan rek naon, datang jelema ke pernikahan teh erek ngadenge mas kawina naon, lain rek ngadoakeun begitu mas kawina 5 gram dua ekor. Ah, 5 gram anak aing geus sanggupeun atuh. Sok aya nu kitunya. Nah, terus tata cara nikah ya, wah seperangkat alat salat dibayar kon mas kawina teh, tapi keur kawina teh sarolat. Hah, keur kawina teh keur resepsina gitu. Lohor teu salat. Lasar magrib isa kaburu hees, subuh kaberangan. Sugan mah hajat doraka we. Loba nu kitu loba. Mudah-mudahan panganten kamari teu kitunya. Lohor salat. Aduh pada kamari kumaha pipi abdi teh meunang kawedakan ti janari abdi teh diwedak teh. Ku tukang rias teh. Lamun aing abdi wudu bareng kahalangan abdi merka bedaknal bakal runtur kade bisi kitu. Lamun kitu tobat, kuring percaya risma teu kitu. Aya nama aneh de jelema datang teh sok panganten nuju gentos acuk sasabaraha lila gentos baju eta genti baju.
Ganti baju aya 5 menit aya leuwih. 10 menit aya? 15 menit aya? Di daragoan kudu bener. Nu leuwih keren nuju ka mana pangantenna? Nyuju salat lohor heula. Kitu atuh, bener teh. Sia teh muslim haram jadol atuh. Ngaku muslim, isyhadu bi anna muslimun, gitu Islam mah, saksikan saya ini muslim, kumacarana temenang, jati kasliku junti, lengit ciri tinggal cara, tuh ayna teh gara-gara aku kau zaman edan teh, jadi kamaukeun edan, ka pernikahan-pernikahan kamaukeun edan, aya setan ding party, ayna mah, setan ding party, standing party, ada standing nangtung, ada party teh pesta, pesta bari nangtung, barang hakan teh bari nangtung, teu make korsi. Ka ustad-ustad milu barang hakan bari nangtung, ka bawa gelo sugan ustad nage. Bener teh? Aya nu kitu aya. Gua? Maka benerkeun. Lamun tadi benerkeun ge tutuluyan jadi kas jati ka siliku junti. Junti mah ku koropok kancangku. Rinyu jati mah geus kuat. Atuntunan Allah jeung Rasul mah kacina kuat. Nah, jadi diganti ku junti. Kitu maksudna teh jati ka siliku junti teh leungit ciri tinggal cara. Ciri Islam dileungitkeun cara barat, cara batur dibawa. Bu. Ya gitu, jadi kaifiat teh geura tata cara nikah teh robah deui. Lamun datang calon pengantin, calon minantu tanya deui wuduna, tanya deui tingali deui salatna, tingali deui ngajina, cek deui ngajina di mana masantrena sok salat tarana. Kitu siga baheula deui kolot urang. Kolot urang mah balapan kitu, bisa ujang ngaji di mana? Bisa naon? Bisa ngimaman, cik sok imaman bapa, kawin jeung anak bapa. Kitu baheula mah. Aya naopan lain? Di mana da mah? Mas kawin? Bade ngawon-ngawon? Bade di dia, bade di gedung? Upami hajat, ke? Cacana kanana, sakumaha? Panolo-panolo kitu aya nama? Benar? Benar tak? Mata ku ingin nanya ke ibu, ayan wahayang ke anak ibu ya, gelis anak ibu dah, jol mi ke ayang. Nu hiji mah tumpak ojek. Ditanya naik ojek. Tapi dur beduk lohor salat. Ngong asar salat. Ngong magrib salat. Aya deui nu hiji mah tumpak BMW. Nutupkeun ge gablog de jelema beunghar, gablog. Jelema gablog. Gablog gitu toh. Gaya tah nganyang ka imah eceuh da hayang anak eceuh. Ngong lohor ngajedog. Dur asar ngajedog. Dor magrib menjedog teu salat. Rek milih anu make BMW. Teu salat rek milih anu make ojek tapi salat. Jawab sia mah. Pilihan. Eueuh pilihan si Akang mending nu BMW bari salat. Eueuh pilihanana ngan dua pahit ya pilihanana. Ojek teu salat salat. Pakai ojek tapi sholat, pakai BMW tak sholat, milih nu mana si Odoa? Percaya aing teh, celi aing tak celi aing tak, teu percaya aing, cek milih anu ojek, teu percaya celi aing geus. Pasti milih nu BMW. Memek kawin ke si beja-beja sa desa. Calon yang tuh abdi mau mobil nage BMW. Padahal kita sholat ke. Na'udzubillahi meng. Matak pantas. Anak kurang dibikin ke lalaki anu cantang tuh bisa mimpin kehirupan agama na. Dosa teh kolot na. Dosa tong dianggap teh dosa. Matak kolot nyari minantu kudu bener minantu nu cocok agamana. Pancek nabi nikah teh kudu ditempo agamana. Menang nempo beungeut, menang nempo beunghar, menang nempo turunan, menang nempo agama. Ngan utamakeun agama. Farfar bizati dini taribat yada. Cek nabi ge kitu. Buktina geuning ari agamana lemah mah. Barang datang waktu lohor, pangantena malah tengah jedog. Asar teh sholat.
Mas kawin seperangkat alat sholat. Ay waktu sholat, teh sholat. Mit amit eh. Hajat na, beak duit na, ratusan juta. Nu tecek tadi cek protokol, ngaluarkan kanyut kunang. Tadi bahasa kolot tete, ke ngaluarkan kanyut kunang, bener kanyut kunang. Matang tak bener bahasa kolot mah kanyut kunang. Ay no, usah rari nyebut kanyut teh. Da mana mah kanyut teh kanu kitu patut wae atuh. Jadi ngaleungan ngajusun ngaluarkeun kanyut kunang. Ayeuna mah cenah ceuk protokol ceuk basa moderna mah mau ngabongkar brangkas. Lamun teh mah hajat tapi ka ngabongkar brangkas, meakeun duit ratusan juta, maka lamun kitu kaayaanana timimiti panganten teu salat anu boga hajat teu salat saboga hajat teh. Pahanan. Pahanan nasarua teu salat akan ngadaguan wakil bupati can datang. Sabab lamun wakil bupati mah pasti gede. Ayeuna capahanan can bareng wakil bupati can datang. Duh aing mah kumaha lamun salat sieun aing salat wakil bupati datang. Teu katampanan ku aing amplopna. Misalna ieu mah. Pahanan teu salat, Buhanan teu salat. Neng Risma teu salat, Cep Deni teu salat, pagar ayu jadi pagar rubuh da teu sarolat. Maka eta hajatna hajat doraka. Kadengekeun si Amin. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillahi min. Dengekeun si Amin, Amin teh mang Amin maksudna. Dengekeun naudzubillahi min. Dzalik tidak boleh. Mata kaifiatna benerkeun deui. Ieu mah teu danu kieu mah yeuh. Ieu mah tenda mah teu deui mah urusan dunya. Da duh jaman Nabi mah anu kieu eueuh. Tingali Gimana deui menang nyewa engge nyaho atuh. Musing itu dialus-alus geus aing aga beak dibongkar. Isuk mah dipinahkeun ka belah kaler sarua we atuh. Naon bedana? Ieu mah kahirupan dunya nu heureuy ieu mah. Susurgaan innamal hayatu dunya la'ibun walahun. Kehidupan dunia yang senda gurau, yang la'ibun walahun, diagabarkeun leho kehidupan dunia malah naon atuh cetek kita nu kieu mah. Aduh senangnya penganten baru. Shalala shalala kita atuh setek ah. Teu nyambung aing mah. Aduh senangnya penganten baru. Make laga, salala salala lain kitu atuh. Shalala shalala kitu. Shalala shalala kitu atuh. Aduh senangnya penganten baru. Make musik, make musik, make musik. Ayo cicing, pulang cicing, pulang cicing, mae gawe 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 gawe. Gawe bisi teu dibere duit, kumaha aja. Ayo. Ayo, coba jang. Gawe. Aduh senangnya penganten baru, duduk bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya penganten baru, duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Aduh senangnya menjadi penganten baru. Tak itu gawe halus eh. Gawe atuh. Gagas. Jadi pengantin baru itu duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri bagaikan. Ari bagaikan teh siga, siga teh berarti lain. Ha siga. Pak Jujun teh geuning meuni siga al. Oh benar, ternyata ditilik-tilik Aldi Bared. Ya, awas, awas, hati-hati. Kaifiat pernikahan balikeun deui ka tata cara Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi teu meunang kikian lain teu meunang, meunang. Kana nu poko-poko ulah ngalanggar aturan Allah kade. Ya, daharna make korsi jiga kieu. Kade tatangga bisi kaliwat, ai batur dahar eta tatangga kaliwat. Loba nu kawin kitu.
tatangga man tatangana tengah saan matak cek nabi kadaharan panggorengan teh kadaharan walima nu jarau di onangan tatangga diliwat. Aya nu kitu kade kapa sarungan aja teh kapahanan kade daripada ka abdi ngabahanan bari tatangga teu bagean mending bagean abdi bikeun ka tangan ka tatangga nu can bagean. Nah, kamu abah mantong iya abah mah abah mah nyarita daripada ka tatangga teu ka bagean ai ka abah mahanan sagala danu alus ka abah mah mahanana pasti. Teu pasti manyak lahanan ka kiai nu goreng patut atuh sia teh mikir we. Atuh. Mahanan ka kiai nu goreng patut mun bugis-bugis nu alus pasti nage. Mun pais-pais anu alus pasti nage. Wah, geus ba masalah kitu kan ai ka kiai mah. Tangan abah mah nyarita daripada abah dibawakeun anu karitu nu aralus ku pahanan tapi tatangga pahanan teu bagean leuwih ada bagian abah teh bagikeun we ka tatangga. Amun geus kabe mah bagean teu nyatu alus we sakalian we jeung hayam jagona lain jujur ieu mah lain bobohongan sok aya nu kitu nu hajat nu jauh mau darah ratang tatangga mah poho kobo nini-nini mah jadi onang paling nggak dititah bebersih maka dia capang wahankan piring abi rek hajat aki-akina ki panggeberken sate ngegeber sate wadih di tukang sakit kesopat ratus panggang ngayang ngasaan ayo barang ngekasaan ketempu kumpu hajat mang tolaka diharap can cukup terjadi kewen tata cara kada benerkeun nah tata cara bener-benerkeun deui nya yuk anu katilu hikmah hakna hikmah pernikahan kumaha hikmah pernikahan nu tadi diaukeun ku Allah di Al-Qur'an naon waja'ala bainakum mawaddata wa rahmah hiji ku pernikahan mudah-mudahan risma jeung deni tina mawaddah lam lumpat ka dituna rahmah. Mun ayeuna nikah karena cinta, engke mah sayang. Sayang lebih dalam daripada cinta. Kalau sudah sayang, maka jangankan kelebihannya, kekurangannya pun akan diterima. Baheula memeh kawin di mah haye hitut oge pandi. Heueuh, da kaalaman di adat. Tahan impet-empet. Geus jadi salaki, duut. Hareupeun salaki. Ma meni tarikeun bae atuh pas sedekah. Kan we, da tugas lalaki teh ngabina pamajikan. Mata tugas lalaki loba kacida tugasna. Rumah tangga anu hade teh lain rumah tangga anu meuli loga mulia. Lain anu loba harta, tapi rumah tangga anu pinuh ku wawasan takwa. Mata dina Al-Qur'an nage wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Takwa dasar landasan pernikahan teh katakwaan. Lamun landasan pernikahan katakwaan mata salaki jeung pamajikan teh bakal silih elingan dur jebedug lohor. Allahu akbar Allahu akbar. Toel salakina ku pamajikanana apa? Mangagrak ka masjid nyama bang ya. Ma bapa rek ka masjid heula ma di imah bapa tungguannya. Bapa rek ka masjid heula. Kitu. Sok kitu tara. Ningali pamajikan mahi urang wudu bareng tempo wudu na ku salakina bisi teu bener ta wudu risma teh emang ari wudu wudu bener eh dianggap gampang wudu da hese na Qur'an ge pagsilu jeung imsahu we dua kata beda nu hiji mah igsilu naon bedana igsilu naon beda imsahu eta teh kudu make ilmu geus apal ilmu nancan bapa encan aduh karunya teuing pernah benerkeun wudu pamajikan encan. Dia tapi kayaknya pamajikan sendiri tes wuduna. Balik ti dia siang ketes. Serius, aing ngecius. Cius. Cius, bro. Cius. Jadi kadanya, nah gitu. Tugas salakina. Ay tugas
numimiti antat imah idza tu'amta mere dahar mun ajen dahar cek nabi watak suha idza kaseta bare pakaian mun ajen mere pakaian wala taribil wajah temenang nengel beungeut temenang kasar wala tu kobi temenang moyok wala tajur ila fil mabit temenang pistanging di masorangan eta waktos umum tos pada uninga. Tapi pada intinya bagaimana seorang suami itu bisa ngelingan pamajikan, ngadidik pamajikan, sarua pamajikan oge, jadi bisa ngelingan salaki pada saat salaki ger teu bener. Di antara kehebatan suami istri adalah suami istri yang menjalin kehidupannya dengan penuh ketakwaan kepada Allah Subhanahu. Nya inu kita di mah anta teh mah eta toam ta mere dahar mun anjeun dahar. Ya eta mah kudu atuh maknya. Bukan sapa salaki teu bisa mere nafkah, da salaki mah kasepna lain ku mancungna. Salaki mah kasepna lain ku irungna. Salaki mah kasepna lain ku beuirna, lain ku bodasna. Dengekeun Cep Deni. Salaki mah kasepna ku tanggung jawabna. Mun Deni beuki tanggung jawab ka Risma eta teh beuki kasep. Lamun aya salaki kasep. Tapi eubana naonna? Moyo aya jeung moyo ya. Aya nu kitu aya. Mun anak pamajikan aya nu ngaheureuyan main babuk, main hantem. Mun anak pamajikan ngajerit kalaparan ngan ukur bisa ngabetem. Bener teu? Ngan ukur kitu. Aya lalaki kitu. Aya tapi kade Cep Deni nu halal, nu halal, nu nu halal, iya mah mere nu halal nafkah nu tapa majem ka ayeuna teh keur usum eta di mana-mana eta usum mah bahas bet Bang Emok teh deui heeh da di mana-mana atuh daya kenapa aya aya sarua kabayang teu da ayeuna mah jelema mah panasan atuh tah tatanga meuli kulkas jedud na jedud tatanga meuli TV jedud na jedud tatanga meuli mobil mah komo ngajedudna 12 kali jedud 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 tungtungna tatanga beunghar manehna mah jedudan we pasaya jeung salakina geus nyeun neraka dengekeun tunurutan seipah tara nganyup ulah osok nyeun neraka ai neraka teh lain engke akhiratna wungkul dunya ge bisa nyeun neraka. Lamun unyam inyem wae bari jeung teu boga daya beli eta teh nyeun neraka sorangan. Aya meuli, aya kabeuli. Naon cenah? Aya meuli, aya kabeuli. Sakali deui, aya meuli, aya ari nu meuli mah ripuh. Da boga duit 3 juta ge bisa mawa motor. Ngan unggal bulan dibeberik ku cicilan. Eta mah ngaranna meuli. Ari kabeuli mah sesa dahar, sesa nginum, sesa make, aya sesana dibeulikeun. Kabeuli bebek tipe 70 tahun 70 meuli bebek. Kabeuli motor leutik meuli motor anu murah. Kabeuli motor alus meuli, tapi kabeuli eta teh ngaranna surga teh nu kitu. Emang bisa dia yakin gitu? Dia mau beunghar sagala aya. Yakin tak eta nu pilana aralus tadi hanap. Nu kaliwatan tadi kuing. Yakin sarenang gitu hatena. Pikiran gak kumane. Ngajedog di luar kota. Nyarion pila di dia. Dia sian ku pagawe. Nu senang na pagawe we. Benar itu? Manena datang kada iraha. Dan sabimu sekali. Kadang sabulan sekali. Benar itu? Sok pikiran. Can yakin gitu eta jelema teu boga hutang. Bisa jadi boga hutang. Di dia urang tadi dia. Ye Cep Deni kada engke bisa rumah tangga jeung Risma kada Risma ye. Aya jama mah na gedong. Yakin gitu senang. Bugu sagala aya teh meunang meuli teh riwe. Aya nini jeung aki-aki. Cicingna na imah panggung tapi datang lini oyak-oyakan ngeunah we. Senang bener teh eta surga jadi surga teh jeung neraka teh ulah sok diciptakeun ku sorangan neraka teh ciptakeun surga ku sorangan karasa ku sim kuring punten imah lain sombong teu boga hutang si jujun mah saperak oge pajujun atuh mah jujun mah beungat eta saha
Ulah ningali kuring ayana kuring keur kuliah baheula. Pernah teu boga duit, nyeuseuh baju batur saking ku hayang diajak dahar ku babaturan nu diseuseuh pangiseukeun. Lain ayeuna ningalina. Tapi kuring mah tapi ka ayeuna mung boga hutang. Mung dan mengajarkan pada anak istri jangan punya utang. Sabab Rasulullah ge ngajarkeun nahan perutna ketika kelaparan. Ketika Rasul dibuka bajuna ku ukasah waktu itu, maka perut Rasul ternyata diganjal oleh batu. Berarti Rasul sedang menahan rasa laparnya. Gitu ya malain itu ibu-ibu ayana mah. Ningali ka pengajian kada nempok kokot batur. Masna anyar si ae. Si Siti gelangna anyar. Ih. Si Nani aya genggean si Nani mah komo ari aing. Balik ka imah kadon pasea jeung salakina. Tadi tuh si Nani anyar, si Siti anyar, si aing anyar, ari aing. Polos rek kokon teh. Cek salakina isi teh balik ngahaji, balik naon. Astagfirullahalazim. Ya. Nu halal cep Deni antat lima zafam ta. Deni kudu meren wa halal. Haram loba tinggalkeun, haram seutik tinggalkeun, halal loba cokot, halal seutik cokot, halal seutik cokot, haram loba tinggalkeun. Kita meh berkah pak, weh pak, kira ada power teh anak insu bapak teh ya geus mimiti di ngadahalan barang haram. Pak Jujun tong tudatuduh, ari bapak lain tudatuduh weh bapak. Aya ta bang-bang nu kitu patut eta riba kita lain barang haram gitu. Berarti bapak jeung anak bapak, pamajikan bapak, insu bapak geus nahakan barang haram. Lain daging anu dijieun tina barang haram neraka bagianna ceuk Rasul. Jadi galak kieu sapa jujur bae. Da beneran, bener teu? Daonang diheuk teu kajeun. Poho euy jam sabaraha euy? Karena jam satu aja, eta mah jam sahur sih, eta mah. Pengen makai jam buka ya. Tah, makai baju, nu kadua, watak suaha ida kasaita, pakaian, kudu kade den, kade, Risma kudu berjilbab, jilbab nanu alus, jilbab de lain makai tiung, tapi jilbab itu panjang ka hareup. Panjang nu penutupan pinareup jeung nutupan bujur eta jilbab ngaranna ari make tiung masih kana nandeung teu si kamek teh senang tang tinju lain jilbab teh mah bujur make lepis ayo nanaonan ari sia kade kersalaki kasalaki mah pek Risma buka sok aa bade ti luhur bade ti handap. Bade ti pengker mangga ngan teh kenging tina dubur dah haram. Itu ya aya ajaranana ge kitu. Aduh abdi mah ieu mah nuju head teu meunang keur head haram. Masing pamajikan keur head haram dialap suka teu meunang. Itu aduh abdi teu kiat ah. Banyak jalan menuju Roma. Ku kokot we atuh. Kesel aing mah. Da eta kudu jelas zaman ayeuna mah. Loba nu ngalanggar aturan atuh da perhen. Pernah kuring ngadenge laporan ka kuring. Saya kemarin berhubungan intim dengan suami istri saya tapi sisa lagi head karena saya tidak tahan. Bagaimana menurut pendapat Pak Kiai? Berarti kan can loba kene jelema can ngarti. Penting ku kuring dijelaskeun secara gamblang. Ai urang dieu mah moal da geus apal. Ngan aya kahayang mah sarua pan. Mata ngitung usuk ke gitu kumaha carana. Geus. Pake halus pakeanana. Halus teh halus cek agama lain halus bajuna. Ai halus bajuna bari jeung bajuna halus LV Louis Vuitton hargana puluhan juta tapi teu nutup auratna, goreng di hareupan Allah. Nah, meunang di pasar baru. Bohong. Tapi nutup auratna, wah di mata Allah keren eta baju. Gitu.
Tonggalak kade kas pamajikan. Eh, tonggalak. Sok aya pamajikan salaki nu galak ka pamajikanna osok. Sok cubak cabok aya. Gumplang gambleng. Tumpulang tampiling. Subrat sebret. Kuprat kepret. Tunggal tengel. Leh basa Sunda genahnya. Tekenging, urang dia mah percaya balageur moal. Tapi sok aya budak anu barangasan main samain babuk main hantem ka pamajikan sangeunana. Haram hukumna salaki neungeul beungeut pamajikanana. Jebrot diteungeul dijamin nyanyi. Lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu. Pulangkan saja Allah pamajikan men tadi pulangkan usum hujan kieu tiris. Geus dipulangkan teh isukna ngajak rujuk ih. Daek itu dicabok dipulangkan isukna ngajak rujuk daek teh. Bu daek teh. Tadengkeun pak matak sing apik ka pamajikan teh. Lamun bapak memperlakukan pamajikan di depan orang lain, menghormati pamajikan di depan orang lain dengan baik, maka orang lain akan lebih menghargai pamajikan bapak. Sebab istrinya dihargai ku salakina. Komo batur kudu ngahargaan meureun kitu. Lamun Risma dihargaan ku Deni dengan baik, maka Risma ku batur bakal dihargaan. Ramun Risma ku Deni teu dihargaan, dia dihargaan batur sok dicarekan, maka batur ke bakal wani nyarekan Risma. Da ku Deni ge Risma sok dicarekan. Kitu, mata ku mah ka pamajikan tara curukun carekan. Sayang manggil ge mama. Haning. Ieu haning teh madu. Manis, sayang. Itu pamajikan teh. Kitu uing ka pamajikan teh. Tak tenang jeung pamajikan genah wani ngomong kieu teh da nya di imah dipraktekeun. Galak tara ka pamajikan galak, lamun hayang. Maksudna lain galak bibirna. Galak heueuh atuh pikiranna geus sia. Ulah sok puyak-poyok, Deni. Wala tu kebih ulah puyak-poyok. Kade, osok moyok menjelek-jelekan pemajikan aya lalaki di dia nu kitu. Teu meunang. Majikan aing eng nyabok. Kunaon kitu? Ka pamajikan mah ya, aya nu teu panuju ge. Ka pamajikan mah usahakeun dengan cara yang tenang. Pan khuliqatil mar'ah min dila. Awewe teh diciptakeun dina tulang rusuk. Idza akhadta qumta hakasarta. Lamun urang ngeheras, bahaya atuh ngabeletok tulang rusuk mah. Kudu santai. Mama raos angeuna. Komo upami ditamih deui. Cayna 2 ember. Hartina naon? Mama raos angeuna. Komo tamihan deui cayna 2 ember. Naon eta angeun? Pangset. Mama meni rawas angeuna komo upami ditamihan deui uyahna 2 sendok temok. Berarti naon teteh? Kurang uyah. Bahasana nu kitu wae sinirna sindir bahasa sindir. Atawa mama raos cing tapi bapa ngoyong uyahan deui sakeudeung ka ngobapa mah kurang uyah. Kitu nyaritana ulah. Sia aing mah teu ngarti ku sia teh. Teu diajar, diajar tuh naon ka belulut teh. Timiti kawin ka kainang ngangan cawerang re. Menyaing kudu kawin ka si Enok tukang karedok teh. Pedah tatangana aya tukang karedok si Enok teh geuning. Nah apa we dagangan nyi Enok laris. Bala-bala pisang jeung nu amis-amis. Lain pedah rupana geulis. Kaditu ka dieu budina manis. Nyi Enok tukang karedok. Aya geuning lagu eta. Mah si bapa hayang karedok. Engke heula urang meuli ka Nyi Enok. Mak si bapa hayang ka Nyi Enok. Nurus tujung sia teh digaplok. Duka lima ulah osok ninggalkeun imah mun aya masalah. Eta prinsip dina rumah tangga. Sok aya nu punung tara. Ulah
mun punung tong jauh ti imah di jero imah di kamar hareup ka kamar tukang misah rajang tong sok punung ka inung komo punung ka babaturan mah aib rumah tangga bakal kapanggih ku babaturan teu meunang ceuk nabi eta lain ceuk jujur pina ti kamar hareup ka kamar tukang kamar nangan hiji di tengah imah na babaran di WC tiris moronang deui we da ka pamajikan toel pamajikan mah mah sareheula we dihanap ulah sok maksakeun sareheula dihanap sare dihanap ke peuting muliat seutik muliat ayang kitu atuh pamajikanna bakal ngajawab nyat gitu. Jadi make aturan. Dan rumah tangga mah resep-resep. Ya mah itu ngobrol we lah. Lain ngadi lain ngan mamatahan ka euceu. Da euceu geus bakal loba pengalaman rumah tangga mah. Di abdi mah aya nu rek cerai gara-gara tempe. Astagfirullahalazim lain bobohongan aya nu rek cerai gara-gara tempe geus kolot atuh. Datang ka abdi budak ibu si Mimi ininina teh. Cing Ujang pang mamataeun si Amang sakunaon kitu. Ribut cerai bibi gara-gara tempe. Jadi bulan Ramadan berang-berang teh tak meuli tahu jeung tempe. Ari salakina meureun hayang buka teh tempe. Ai pamajikanna nangan goreng tahu tempe mah meureun engke kerjaan ari kitu. Ai babah dahar magrib, mana tempena ceuk salakina teh. Ai ceuk pamajikanna teh. Engke atuh cah tempe mah kerjaan ari. Teu ngomong si Mang teh cenah, ngan dahar teh teu ponyo, leos ka masjid cenah. Palobah janari diasongkeun tempe, tah cenah tempe teh. Kadang ngomong kia bikinnya kusia kajian hari tadahar sejian hari teh tah artinya gas aki-aki gas nini-nini kok bisa punung gara-gara tempe terus ya terus masih terus tah kitanya eta naon hikmah tina nikah jadi diajar naon diajar menstabilkan emosi diajar menjadikan rumah tangga jadi lahan untuk menuju keridhaan Allah jadikan kayak dibere turunan set boga alahir turunan jadikan eta turunan perjuangan untuk menjadikan anak kita jadi anak-anak yang baik di hadapan Allah pan gitu awewe enak diajar jadi awe soleha ngageulis teh kana salaki diwedak keur salaki MS Glow keur salaki Avon keur salaki naon deui awewe make wedak naon brush on teh nyaho aing mah keur salaki nu beureum nu hejo nu koneng teh keur salaki lain keur lalaki batur sia mah aya di imah siga Kunti ada kaluar siga Putri. Eh keluar siga Putri di imah jika kun di imah ngageulis teh memeh salaki hudang ti heula hudang mani ti heula make minyak seungit ti heula geingkeun salaki kieu cara ngageingkeunna cium ya lain heureuy tingali siti sia teh tingali ya pamajikan wing teh kitu. Bangun sudah masubuh ya. Lah ini malah kosong ngagain. Hudang. Meni siga karampo gue. Ya. Meni sengit teh pas hudang teh. Ya Allah, aing. Jadi terjadi kacai teh. Sok cenah kacai geula salat heula. Salat subuh atuh geus salat teh sengit pamajikan. Emangnya dibiarkan yang sayang sengit-sengit ya mada lain atuh majikan teh bau hangru emang kamar bau hangru pemajikan bau hangru nih salaki geus hayang utama inna dzarta ilaiha sarraka cek nami lain cek kuring beri tembok usalaki pika lucuan pika bunga ya awewe nutukang sholat tukang puasa jeung taat ka salakina maka daur rasul pek anjeun pilih pantos surga rek di mana wae asupna hadis sahih bisi di dieu aya awewe salat getol puasa sagala getol ibadah getol taat ka salak
laki. Maka cek Nabi pilih hayang asup tina panto surga nu mana mane pilih pe. Tapi mun awewe nu gawena musingkeun salaki. Bisa lagi bisa ka pusing. Poe kamari mah hideung bukna teh ayeuna mah jadi bodas. Da sapeuting pusing pikiran ka hayang pamajikan eta geus nulain-lain we. Nu tadi teh jedud-jedudan teh ningal itu jedud ningal ieu jedud. Ampun. Nu kadua. Lamun dititah ku salaki kudu taat. Dengekeun tah wa in amarta taat ka kudu taat. Dititah naon wae kudu taat kecuali maksiat. La ta'ata li makhluqin fi maksiatin teu meunang tapi dititah naon wae ku teu salaki kudu taat. Peting toel capek mangga kudu taat. Atuh pa da nuju capek abdi nabah kumaha atuh eta beungbeung keur capek lamun ece eta bonus kataatan ece. Sarua hayang mah tuh da. Asal weh ibadahan heuh. Iya kalau mah keur salaki hayang pamajikan embung tapi daek ngalayanan eta ibadah. Iya mah lain. Pandaleuna ge ngejeblak iza da ar-rajulu muratahu ila firasyi fabat fabat ghadban la'anat hal malaika hatta tusbiha. Di mana jawab diajak sare ku salakina nolak. Salakina ngamak gara-gara nolak eta pamajikanna maka malaikat kabeh ngalaknat eta awewe tepi ka subuh. Dengekeun si eta jawab, awewe jawab. Jawab bisa jawab, mending dilaknat ku malaikat mending ngalayanan. Sing tarik mending dilaknat mending ngalayanan ka bapak-bapak nu tos lami teu dilayanan engke wengi cobian toel wilujeng dilayanan. Tuka telu wa in ghibta anha hafizat farjawa malah ta iya nu paur mah ye. Wa in ghibta anha hafizat farjaha wa malah lamun ditinggalkeun ku salaki ye. Lamun ditinggalkeun ku salaki, salaki teh panangnya sok aya nu nyaba. Nu jauh aya, nu balikna sabulan sakali aya. Maka eta si pamajikanana ngajaga dirina jeung hartana. Hati-hati. Salaki kareuwa teu meunang ngasupkeun lalaki ka imah tanpa izin salaki maneh. Kumangi dina padahal handphone mah telepon, Pak. Mang nangir ka imah. Tari mantong, rek naon nang ka imah? Teuing cenah rek ngobrol we. Rek ngobrol naon nang rek anggo da sia. Mantong. Teu diidinan. Masing eta enang jelema beunghar tutup pantok, kunci. Gitu awewe bener mah atuh ya mah lain pamajik salaki ngasol urang garut loba nu ngasol heuh pamajikan ngasol astagfirullahalazim naudzubillahi min zalik awas ka dewe wa in ghibta anha hafizat maka eta awewe teh hafizat ngajaga malah hartana. Narek nanya ke Ece jawab nuju nu tarik. Ari harta awewe nu pangmahalna naon? Jawab heula ye. Geus aya anu ngajawab di panggungan ieu mah di ditu. Harta awewe nu pangheupa nu pangmahalna naon? Naon eta teh? Oh bener, ta eta. Gadi. Kehormatan di taeta jaga kehormatan diri ulah dek dihi dileceh naudzubillahi min awas ya perlu ayeuna ya masyarakat ayeuna demi ekonomi kusama ekonomi ayeuna keur aya banyak masalah di negara kita lagi krisis ekonomi dalam tanda kutip hese neangan duit oge bener maka keur usaha jelema loba nu kaluar ninggalkeun pamajikanana karena tanggung jawab sebagai suami untuk memberi nafkah pada istrinya. Tetapi catat kepada para wanita, sing mikir make otak anu bener. Pikir ku anjeun, pamajikan piraku ngahianatan salaki anu keur capek di tempat di luar di Jakarta
di luar Jawa keur mere kahirupan maneh ari maneh teu bisa ngajaga kehormatan diri. Naudzubillah min dzalik. Ieu penting ieu rada tegas nyarita ieu. Sabab lamun teu tegas kieu ayeuna mah loba barudak ayeuna ieu para ABG ieu teu babaur teh lah. Tang didikeun ku ceu ari mah katingali mah. Ieu mah angkot ieu mah. Angkot ieu mah. Anggota kolot ieu. Ieu para non para nini-nini lobana ieu mah. Nona-nonana mana? Nona-nona saeuweuh. Nini-nini we wungkul ieu mah. Ieu kakek-kakek lolobana. Kakak-kakakna eueuh deh. Oh iya kakak, oh kakak ogoh ya. Oh yang disebut kakak. Kakak-kakak. Kan bae didikeun ka anak ibunya. Wey. Wey. Tidak ada tuntunan agama kalau kita melaksanakannya dan taat pada tuntunan itu kecuali akan membawa kebahagiaan dunia akhirat. Tidak ada larangan agama jika kita melaksanakan larangan yang dilarang itu kecuali membawa kecelakaan dunia akhirat. Itu kata kuncinya. Jadi hiji tuntunan agama di mana kurang dilaksanakan ada tuntunan agama iwati mau kana kasalametan dunia jeung akhirat. Hiji larangan agama, lamun eta larangan agama dilakukeun geus buku dilarang ku agama dilakukeun kecuali mawa kana kacilakaan dunia jeung akhirat. Eta we catet Neng Risma, Cep Deni, make eta insyaallah rumah tanggana geus mawaddah sakinah rohmah. Sakinah, ai sakinah teh bahasa panggeulanna nu dititahkeun ku Allah ka Nabi Adam, uskun anta wa zaujuka, tentrem hirupna teh mawaddah sakinah rahmah, geus mawaddah sayang tentrem kadituna rahmah, terus saling menyayangi, saling mengasihi sampai akhir hayat bahkan sampai surga. Mudah-mudahan doakeun ku sareun, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Geus sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.